Mendra Windulan sastra tinuara Panciang ngawus sinenggi kanda Purwantara Dupi basa Purwa hartosipun wiwitan Dupi Tara hartosipun kraton kedaton opo iki dalan karaton ingkang diangu jejer cindarita boten wenten malih iya inggih kajiabi ti salabeting pagelaran Jawi karaton nagara Banjar Kancana iya inggih Banjar Kancana ingkang dados Nalendra dudu telu dudu loro angin sewiji-wijina inggih Bibisik Prabu Banjarpati iya inggih ingkang sampun wonten ing setingil binaturata lengaking dedampar denta pinalipit ing sososari nenggana waretna iya inggih lemik babut prangwedani ginanda wijadewat kastori lan sinebaran sari-sari doh mawi raksukan sing sarwa endah ditaretes inten rinukmi lajeng pengawakan jangkung gede simar dada bewo simros taya papadana pasemol lirbang barongan upamangan deka sentak sengor iya inggih ingkang sami wonten ing pagelaran Jawi Keraton Nagara lajeng Ranyata Kakasih Dewi Banjarwati iya inggih Rayina Sang Nalendra salaku patih boten kantun senopati ngalaga kekasihipun Banjar Segara doh iya inggih sami tungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamur Nalendra watekuantos Sang Nalendra Sakti Mandraguna doh iya inggih tutas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan tenan nanging dina waktu siya Sang Nalendra nuju ngungun ngangluh bingung nutubangi tungtung susah mana anu taya sudana walah tangtos jilaran kaayaan nagara nuju harengheng masyarakat negara ngamarudah wayana rupi-rupi wabah anu kena ka negara jeung ka bangsa iya inggih paling sakedik 100 jalma mah anu maot sadinten ku ayana katarajang rupa-rupa wabah sareng musibah leres nya parantos aya pitumaleunana margi bisa nawaluyana ieu nagara teh kedah ditumalan ku getihna Bima Pandawa anu kadua iya inggih anu kiwari Bima nuju hahargungan dina calongcong wesi anu hese pisan dialah getihna margi pakarang teu aya anu teurak kitu kahayaanna saur niratanana panjang sumugi aya sinenggi sabda sabda
nangihing sabda wala bakti tening asih ya ten ya kang asih ora katara busana maneka warna serete nonging pasewakan busana maneka warna busana maneka warna Lara rengking manik narawata wontening pagelaran Jawi Karaton Nagara Banjar Kansana sang Nalendra bibisik Prabu Banjarpati remagan kian Rayina kuanyin kakasih Dewi Banjarwati kalayan Senopati Ngalaga kakasih Banjar Segara sami wontening pagelaran Jawi ngandika kawadaling lisan mekaten pangandikanipun kadang ingsun Nyai anu payus dipiagul kalayan dipireus ku Akang Nyai Banjarwati kahareup tiupna cobi oge bungsu kahareup maneh Banjar Segara dah kaula nun Raka Prabu si cantik tapi noda menyai nampi kana pembage kalayan ngahaturkeun semurah baktos kaunyuk panjenengan Raka Prabu Nyai kaula nun ya pujas tuti Nyai aku terima dening tanggal kiwat dengan simpen pelungi hati pundi Mas Akai ngahaturkeun rebu nuhun Raka Prabu kalihna ti eta hapunten tina pihak kalepatan ageng semonten alit kaula nun iya saling maklum juga sae katiluna perkawis saya naon eta purwa panjenengan kersani malan ya waktu sinatan sadi ajeng-ajeng kaula nun tunggu bungsu kaharep rayi nya si bontot kenya tapi noda mah kaula nu nampi kana pembageh kalayan ngahaturkeun sumasungkem kaunyuk panjenengan Raka Prabu iya diterima kaunyuk mok patih kaula nun
Banjar Segara ditampi nuhun pujastuti sampean ku Aceh kalihna ti eta hapunten teu pihak Kalepatan Ageng Sumatera. Iya saling maklum ye saling maklum. Tansah diajeng-ajeng aya pikir naon Raka Prabu tagening Raka Prabu tansah diajeng-ajeng aya naon ye kaula nuhun kieu dah cobi Purwa dihaturanan linggih ku Akang Nyi memang saperkara Akang sono tangtos kaduana ti eta ngahaturkeun rebunuhun laksa ketika bingaha Nyai bisa nyaosan kana pangangkir Akang ayeuna tepi nu damel kaula nu kalayan sakaligus Akang bade ngahaturkeun pangajen anu saluhur-luhurna deh tina gawe mararane sararea anu geus nyingkeukeun baju leungeun ken sakatuhu demi nagara demi bangsa sok sanajan ayeuna can puas dina mangsa urang hasil gawe sabab yakin meureun kaituna aya tuluikeun gawe urang ya memang ku kaprihatinanana urang sararea di dieu mimpin negeri diri anu geus diwakafkeun ka nagara jeung ka bangsa saolah-olah urang teu kapake. Duh, kan tenan capek gawe teh kapake teh ieu. Sabab ku ayana kajadian nagara anu sakieu harenghengna masyarakat nagara ngamarudah laras kaula nun Raka Prabu Wabah jeung musibah teras-terasan. musibah terus-terusan bencana alam jelegur belah kidul candreng seni omean belah kidul geus jelegir di belah kaler